Kana takdir tiang Widi. Bah, bah. Di mana obat merah? Oh, hayang lagu pasrah. Arek mana nyanyi arek? La ilaha illallah. Bali aya nyanyi. Di mana obat merah tuh aya aya nu kakadek? Oh, arek. Oh, sok atuh barengnya. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedang. Lain lain kit cingkeuna atuh. Lebih baik kau bunuh Yeuh, lin aya nyanyi. aku Di mana obat merah dengan tuh aya nu pedang. kakadek leungeunna? Salah tong jongkok tong ka joget tong ka joget. Benerkeun lah kata-katana, kata-katana siap, siap. Lebih baik sok. Yeuh, abah, lin hayo kudu nyanyi. Gawatkeun di mana obat merah? Tuh karunya tuh nu kakadek mun aya mah jeung perban. Ya duaan, ha sok urang duaan arek mah bareng atuh sok atuh bareng nya urang duaan sok. 1 2 3. Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu. Hayo we nyanyi. Asa lagu maneh teh ieu mah lagu tong make jeung emosi kadi ka apa atuh pan lagu ieu mah penjiwaanana tong tarik teuing tong manis sesentak kitu biasa we. Lebih baik kau bunuh aku de tong mari sesentak meueusan we tong penjiwaanana tong mani nyaan teuing wah nya lagu lebih baik ieu mah lebih baik sok maneheun maneheun. Geuwatkeun lin hayo we nyanyi tuh karunya tuh nu kakadek itu tuh nu kakadek jeung perban geuwatkeun. Ah, sok urang duaan oh duaan sok atuh siap. 1 2 3. Lebih baik kau bunuh. Di mana-mana. Lain. Gawat, gawat. Perban eta obat merah. Ai maneh tong tong keras teuing kitu atuh da. Ieu mah lagu lain sandiwara, ieu mah lagu lain perasaan sung. Ah, aing maneh mah kitu teuing euy. Penjiwaanana keras teuing memang lebih baik kau bunuh jadi kudu sesentak. Ngan pan ieu mah lagu. Burukeun di mana obat merah tuh karunya budak tinggalin ka kadek. Oh, sok sok atuh aya arek duaan mah sok daek mah duaan. Maneh heula we atuh maneh heula ngan ulah make penjiwaan. Nah, ieu geus mah balik ditanya sebener-bener aing teh minta obat merah. Kalau ya Allah nyanyi. Aing ah parah euy lagu eta mah maneh mah lebih baik teh da sabenerna pasrah eta teh. Teu kudu amek-amekan sabenerna mah. Namun nempok kana kata-kata nama lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu asal jangan kau bunuh aku dengan cintamu. Jadi teu kudu lebih baik aku mati di tanganmu. Oh, paingan kikieuan nya bieu teh. Hade hade nya geus hade alus maneh gitu. Iya iya burukeun di mana obat merah tuh ngadagoan. Oh, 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 nam nam engke da engke konser mah cing cing we ka ditu deui ah. Aya hararese di Maneh mah penjiwaanana keras teuing ah biasa we santai. Cing gue ah ka ditu eta can can bisa penjiwaanana kana emosi wae maneh mah lain lagu da ieu mah lain sandiwara atuh lagu kudu perasaan.